Hendup kana waktu bae saestu. Tinggang bangsa nu utama. Kudu anu pinuhkeun tradisi sasih anu pinuhkeun rasa bahagia. Pasidi patali janji dianti-anti dikamari diantos-antos dibareto. Yuri mangsana urang hiburan. Sementawis etang-etang ngantosan ringsi dangdosna ibu juru kawih disarengan para penari ringsi dina dangdosna. Yuri urang sanggakeun bae acara hiburanana. Kumang rupi tawis hariring hariring dangding panggoy helang helang tembang panggoga kungalangkungan dina instrumentalia dinantas masih jarengan sip kuring saparakan jati piringan kepala lekar Jaipong Putri Jaya Putri Barajai Guru, kalayan duwuh ku ucapan ulice wengi. Wilujeng nongto sareng wilujeng Baranyai Guru Magelaran Bismillahirrahmanirrahim. Jelinduk abdi ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu dilakna. Kalaya jebat asma ning pangeran ngagaduhan sifat murah lan asih. Karubat seni budaya Sunda pancet urang sarerea. Hayu urang raksa sami raksa malah seni budaya Sunda mibanda ajen luhung tur luhung lestari tur abadi bawiraos mal ayat nulangkung micinta karena kesenian anak lintang di bangsa nyajang nyanto dipapayus dan dipapantes ieu basa kuki dalang martabat hiji bangsa kumantung kana budayana mun budayana acak-acakan dinantos bangsana milu aut-autan budaya jati diri bangsa aneka macam suku bangsa sareng budaya dibeukeut ku Bhinneka Tunggal Ika seni Sunda tradisi NKRI harga mati.
Mungkin iya tontonan sing jantan tuntunan malah mandarnya ayak gunana tur mangpaatna pikeun nyubadana kahirupan urang sarerea nyatana di alam karamea kalangkungan seni jeung budaya urang tetep biasa ngajalin silaturahmi manjangkeun tali babaraian cikang jalan lantaran seni jeung budaya kumaha atuh gemblengna ieu magelaran kumaha atuh rada ieu kasenian bangga urang sami sakseni kapare gelantur kamotekaran baranyai kru saprakna dina goni olah ieu pagelaran dugi katuntasna salamet anu nonton salamet anu ditonton salamet anu ngahibur salamet anu dihibur sakali salamet tetep salamet sadayana amin ya rabbal hentang langgeng
bangti bunga singgrap kuarate. Hey hey hey, la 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 la. Aliburan
nan Putri Jaya Pangkalaran Tinawanda Jaipongan Jaipongan Salani lali Eak-eakan Sampingiring Haliburan Haliburan Ayu Tayu dulu Digarawe babarengan Asa uyunan Haing-haingan Wah, katalah hadup yang Baik dia banyak akang kami, kemana si akang mantri lupa tak? Kan? Hata mantri. Wah, bagalah. Kang, si akang di mana? Tega si akang ninggalkeun dulu sasaranganan. Batur-baturku cacak-cacak dulur sorangan kang, geus tega. Amo bodo kang, geus tega hianat beuh dusta si akang. Kang. Apan akang janji kang? Apan akang sumpah? Waktu ditaros ku ama akang rek nyaah. Rek bela kadulur tapi mana kang buktina? Si akang jalir tina janji sulaya tina carita. Ngabobodo kadulur sarangan kang? Kegede nama hutenya akang. Bisik kumaha onam. Eta onam. Bisi akang tuani bisi ayam mau ngamuk curik ninilur setan lu sumerwah gelong lu newo-newo bisi akang tuani kang gun bagian uinu penting akang ulah ngajauhan ulah ngabobodok atuh kang kadulur sarangan abong kenah kanu goreng lupa kanu goreng patut salila nangan dinyenyeri weh kang dinyenyeri dihianat dikibulin nya dimodusin batur-baturku cacak-cacak dulur sorangan kang batur nu jauh baraya nu anggang sami ngahargaan dulur sorangan kalah ngabobodo kang tek lompat ka mana si akang rek mangkat ka mana jauh moal teu burung disusul anggang moal teu burung diteang sanajan si akang lompat ka lak-lakan jagat moal teu burung disusul cil akang mah rek lompat ka mana palingi kadinya ka empang-empang kene akang mah lompat na oge paling ngusup si akang kang antos ayo walak dia balak akang kabeh kumpul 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 kabeh kang antos akang mantri ayo dulu papar kan ayo dulu tersambuyunan ularing aing-aingan majengkeun seni kagungan Putri Jaya tapa gelaran tinawanda tajak ipongan
Gedang kahiji Kang Haji Tasman, bukan dua Ujang Indra, tapi Leo muda. Dikentungan Ujang robot, dikecerikan Ujang Ujang gelong, di panarusan yang nyato selendam nang tawa oleh terkaji menteri luka dua yang nyoko apa itu. Dirembabat ku apa Naim disulingan Ujang opal, ayo dulun paparakan berang iburan iburan patromak lampu patromak patromak bebes kacana ngahormat abdi ngahormat ngahormat kasadayana wajar manik etaret kagumah kacai ngaji jikendi etam wajar manik rekarunya gak abdi makan ngejejeri ayo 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 kebuk yuk ngetasa uyunan ularing aing aingan tiga rawit apa barengan ayo dulur berang iburan ayo Ayo dulur bapa dengan urang hiburan urang hiburan eta majar mati rek kauma kacai jiji kete garapa garapa kuingnya
angin peting singkar lipna bentang di langit segala berai lampu di panggung hiburan eta gitu kan ama mantak waas katingalinya mohon itu daun kelapa sing arulang ciri kagungan pangeran asal waas. Cinta teh nu alah cenah kumaha ulah cibun asih nyasa ngagenyas na pucuk kawan di mana wae mun panggi moal sudah moal yang opa kumaha cenah kula apa
ngaprok deui tepang deui sareng urang dieu sadaya leres kantenan dinang teu sareng urang Tegal Koneng sabudeureunana tah kitu uper antawisan kersana pun sepuh manawi nu kaopat kali jajang mapang mohon ngahibur muludan ti Mbah Eyang Enong. Amprok deui, amprok deui, pa amprok